anu teu mungkin selama kita dekat dengan Allah. Cuman pertanyaannya, 77 tahun Indonesia merdeka, benarkah kita sudah merdeka? Kita orang bahas. Didoakeun nu barokah hutang sing lalunas. Tak eta bukti can merdeka. Tiap didoakeun amin wae eta. Lain amin cicil ce. Ece rek merdeka kumaha boga hutang keneh mah nya tuh batur maca al-anbiya Al-Qur'an, ye maca brosur Kolombia. Kamari karek lunas blender pindah karena hair dryer. Lunas hair dryer karena non alat rumah tangga teh lunas blender karena hair dryer. Lunas hair dryer nyokot deui dispenser. Nya blunder atuh lieur. Maka merdeka adalah teu boga hut. Dan merdeka nu boga hutang keneh. Rek gede rek leutik hutang mah kudu dibayar aslina. Cik abi bade nanya. Merdeka adalah tenang. Lain tegang. Tenang mana boga hutang yang teu boga hutang? Cik jawab dari jumaahan atuh. Teu tenang mana boga hutang yang teu boga hutang? Berarti teu tenang teh kusabab boga hut. Eureunan hutang geun jeung boga hutang. Ayeuna hutang nagara tong di beja-beja era endog naik 1 kilo 32. Endog pangan. Sempat hese-nya minyak gorengnya. Pertahankeun nu boga salangit, beugeutna berminyak, nu salah beugeutna berminyak, nu sakit berminyak pertahankeun. Pertahankeun guys. Minimal minyak hese urang boga minyak dengdek beureut ada mun kurang goreng tah ka dieu sakedep abi butuh minyak geus salaki cengek hese nya bahan pokok susah aya ge mahal bae naon bu bae naon bu bae dari segi mata Allah reksa juta saliter ge bensin abdi mah asa aya keur meuli enak murah keur meuli na eueuh aya mere rezeki saha bu nu mere sehat nu badanna mere merdeka berkat sama dan ibu bapak merdeka mereketkeun dua potensi alus di Sukarasa aya masjid. Kedua masjid we jeung judul Miftahul Hikmah, urang buka hikmah tina merdeka teh naon ieu teh. Merdeka mah bebas ibadah ka Allah. Dan merdeka orang Sukarasa lamun subuh adan disada ti masjid nu deukeut jeung manehna tapi ngagujud we na sarung berarti si eta keur dijajah ku sa. Tak tugas ibu ngawejaan si bapak. Bapak ieu teh geus 77 tahun kemerdekaan teh na bapak salat we di imah. Berarti si bapak can merdeka. Ustaz sok hese ceramun dititah ka masjid teh kadon melotot geus ku ibu ancam jajah. Bapak mun aya perlu ka ibu mau dibere. Ibu dipotal. Geus perlu we ku ibu. Ame si teu bisa nanaon. Biasana mun kitu bu lalaki diancam kitu mah sok rada ngagugu nya atuh mah ini. Ah ustaz isukna mah cenah geus dibere mah, bere mah. Dua deui we. Geus gampang tong saruana. Mesti bapak keur sare adan disadati masjid karunya pa DKM sorangan wae ibu rada berjuang kita si bapak ka masjid pak ka masjid pak aku keur we insyaallah ku ibu harewasan la ilah pasti ngorejat tapi ka masjid nyabok ibu koplok ya aing tunduh geus ngalemur hese maka merdeka mah mereketkeun diri deket ka Allah aya alas salah hayu urang salat. Ayya alal falah, mari kita menuju kemenangan, kebahagiaan. Maka ida ja'a, lamun manges dia datang ke Nasrullah, pertolongan Allah, walfat yang kemenangan, tugas urang mengisi kemerdekaan, teh menurut surat An-Nasr mah, deet tapi ngepret. Waro aitan nas, tah si orang suka rasa nges diwere kemerdekaan, cik ngabringna kemana ya. Ditinggali teh alhamdulillah, tepuk tangan buat Karang Taruna. Tepuk tangan buat Pak RT, buat Pak RW. Ya, yang mengadakan acara ini. Semoga apapun bentuk yang dikeluarkan, tenaga, pikiran, dan semangatnya menjadi amal soleh.
Ya. Tepuk tangan dua juga buat Pak Lurah yang tidak ada. Keprokan menu oke, Tony Lating dari Japati. Ya. Kemerdekaan dari Allah, menangna ku Allah. Simpen syukuri dengan keinginan Allah. Waro'aitan nas ningali orang sukarasa ngabringayakeun pangajian subhanallah. Ya dukhuluna fi dinillahi afwaja. Ngabring nate kana kahade. Teuk Taufik Ismail. Tong mah tah teuing merayakeun kemerdekaan teh. Mun baroga hutang kene mah era. Ditingali eta kamari Agustusan leumpangan jeung pun bojo. Engko memperingati kemerdekaan. Tapi duhur lapur. Asar bablas. Maghrib teuing. Isa dihijikeun jeung subuh da capek geus main rebutan di beurang. Bener eta teh. Kumaha mun dicokot deui kemerdekaanana? Bapak-bapak waktuna salat asar mareng balkene di sawah saat marake daster pamajikanana. Nu dikucir, nu diwedak. Kumaha mun maot keur kikituan? Na jong tunggu si bapak geletuk maot nu era saha anak incuna. Si bapak-bapak aing maotna keur jadi bencong pas Agustusan. Da keur mengbal di tengah sawah. Dan kalau dimenta mah, pek rek perlombaan mah. Ngan ulah poho kaau. Omo jeng mabok nama. Nu paling berat Agustusan perlombaan naon cik. Lomba lari dari kenyataan. Lomba move on dari mantan. Aduh. Eta mah berat asli ning. Wani diriungkeun ya. Hirup tong kagok tapi tong agok. Hirup tong eraan tapi tong era. Hirup mah kudu wanian. Ngelehan lain eleh. Ya, ngelehan lain Tenan naon kan? Hirup mah tong kagok tapi tong ngagok. Tong eraan tapi tong era. Sok gas kahadean mah. Maka lombana Pak RW kedah dirobih tahu Agustus tahun hareup mah. Balap karung tapi starna ti imam masing-masing jam 3 subuh finishna di masjid resep gracing arat log subuh teh. Cenah maot keur perlombaan, maotna ge di masjid. Alus mana preman maot di masjid jeung ustad maot di saritem. Sok jawab ame teu tunuh. Preman maot di masjid mun teu nyaho tong nyanyahoanan. Apa teu preman maotna di masjid kunaon? Maok sanyo ka setrum. Teu alus oge meureun. Orang suka rasa, orang dia tong riweuh teuing. Fastabiqul khairat. Berlomba-lombalah pada kebaikan. Wah, balik tablik akbar ngejos kabeh. Muntas ka ditu ka Maranata di pentas jalan nini-nini inget kana semenggas Agustusan pahlawan baheula mah cenah euy korban nyawa, pikiran, rasa jeung tanaga jeung cai mata. Urang mah teu cenah nyeung kahadean. Panggih eta tina hasil ngaji, hayang nyeung kahadean. Nini-nini di seberang jalan, jo muntas we. Puntaskeun we si nini teh. Alhamdulillah nyiduhan. Nah nini geus dipuntaskeun teh nyiduhan. Cek si nini kumaha? Karek ge beres muntas. Matak nyeun kahadean ge kudu nanya heula, nini bade muntas moal. Ulah ngandakeun semangat, semangat, tapi batur ngarasa dirugi. Ta panyakit ti urang teh kunaon loba cilaka? Greges gedebug tergesah-gesah. Ya budak make air eking jauh digulung ngebut pedah ngebut make air eking ngeng diudak ngisingan maneh abi teh ngebut teh aya alesan heuh tong lagi goblok ngebut teh kunaon teu kuat hayang mentak tingali abi bangsa kita kenapa karena terlalu cepat menyimpul terjadi we perdebatan maka baheula aya lagu kusplus ngeunaheun teh ngagambarkeun Indonesia di masana harita. Nu apa lagu ieu boleh menyanyikan lirik bersama-sama. Saya kasih clue-nya. Bukan lautan. Nu apa lagu ieu berarti geus kolot. Kail dan jala cukup. Baheula mah merdeka teh ku jejer jeung ku kecrik beres urusan. Tiada badai, tiada topan kau. Ewe tsunami, ewe puting beliung, ewe longsor, ewe banjir. Saking berkah jeung merdekana.
ikan dan udang menghampiri. Lauk jeung udang teh ngetrok ka imah. Ceuk bade ngagoreng abdi moal. Ceuk lauk jeung ceuk udang teh saking keren jeung merdekana jeung berkahna rita. Da merdeka mah berkah. Orang bilang dari sini masalahnya. Orang bilang tanah kita. Orang bilang berarti dongeng. Dan jadi dongeng. Orang bilang hoax berarti. Tongkat kayu dan batu. Baheula. Ayo nama tongkat kayu dan batu teh jadi kerusuhan. Mun persip ele. Nunga golet. Jalan naon. Batu awi. Tongkat. Urut naon. Maledogan musuh. Orang bilang tanah kita. Baheula. Wayahna ayo nama henteu deui. Mun surga mah. Ih, ge gratis meureun. Orang ki di WC umum mayar 2.000. Ngising 3.000. Ngising budgetna teh goceng. Urang mung bi ngising nyamayar 3.000. Si penjaga, "Ah, punten ah. Engge 5.000. Eta na tulisan ngising 3.000. Kiih 2.000. Nah, ditagih 5.000 dan UMA pasti kiih cenah." Sia noong lain abi ge kitu. Beda, Bu. Ujeng Mekah, Pak. Matak kunaon tadi didoakeun sing ka Mekah. Ameh nyokot pelajaran. Mekah itu gersang, kering, kerontang, susah segala rupa. Hese nanaon. Tapi ayeuna curcor cai. Ibadah tenang, panas, tapi tiis. Kenceleng masjid di ditu mah. Kenapa daerah tersebut menjadi berkah? Di sini, di situ kita lihat tidak ada orang berhenti sholat. Maka merdeka mah besok. Solata ayat al-miftah, ayat al-hikmah, sok rame kendai. Setuju? The real men go to masjid. Lalaki nu merdeka mah nu init ke masjid. Matak didoakeun nu jomlo sing parangih jeung jodo. Ma nu atos tong amin deui. Khawatir nu arencan. Ma edek deui. Nah ini buat jomlowan, jomlowati, jomlowersnya. Nangan jodona tong riweuh di mall lah. Tong riweuh di PPJ. Di BIP, di Pasir Kaliki, di dinyanya, tong. Neangan jodoh mah di masjid, dijamin solehnya. Kenapa? Harus di masjid, Ustaz. Jelema nu sok ka masjid mah berarti lelaki setia. Allah aja disetaiin apalagi kita. Sok, jadi neangan jodoh tuh di mana teh? Sok, isukan subuh ka masjid. Oh, Ustaz, uwenu ngora aki-aki hubel baik. Luwi aman jeung aki-aki mah. Paling salingkuh jeung mik. Nya. Kunaon lalaki hitutna tarik. Kusabab deket kanu mik. Ya ngomongnya. Ngomongnya deket kanu mik mah tarik. Nya. Karena. Ayana usum pandemi. Kudu lupa. Kudu iya. Jangan lupa bahagia. Hormon endorfinnya ditaekin. Senyum. Iman tambah imun. Aman. Mata kunaon nugelo uwen nubenang ku corona. Tata rucingan. Jaga jarak si eta mah jeung sasaha. Betul tidak? Nyebut betul pernah gelo, Bro. Da urang mah nanyana kana gelo. Kunaon nu gelo weh nu beunang ku corona? Hiji jaga jarak jeung sasaha. Dua, si eta mah teu mikiran nu teu perlu dipikiran jadi merdeka. Sok leleumpangan teu make masker, lempeng mah si eta mah. Eueuh data nu terpapar nu gelo mah. Naha? Karena temikiran. Temiki. Da urang ngamari gering ka pangaruhan. Ku berita. Ku sora. Mes-mes masjid ngumumkeun nu maot. Gebeg. Mes-mes aya data nu kabaca dina TV. Gebeg. Terus we jadi demam. Ibu gering lain ku COVID. Ibu gering mikiran batur. Tatangga kuriak ibu asam urat. Dulur meuli mobil baru, ibu setruk. Boga baraya salakina kawin deui, ibu pingsan. Taeta. Jadi ngagibrig tiris. Senang melihat orang susah. Susah melihat orang senang. Eta jelema can merdeka. Merdeka yang sesungguhnya adalah nyaah kanu ngewa. Naon bu? Dedeh kanu geuleuh. Naon pak? Asih kanu deki. Naon brother? Loba mere kanu koret. Tong saruan. Mun ditanya kunu gelo jawab tong. Entong ke jadi lobaan.
tuh nukto keur ngarobro. Jadi merdeka mah tong sarua. Bae batur ngewa ah urang mah nyaah. Batur geureuh ah urang mah deudeuh. Batur rujit ah urang mah asih we. Batur koret ah urang mah lawanan we ku loba mere. Selesai masalah. Mun aya anjing ngagogo gogog deui tong. Atuh jadi pi anjingeun. Jadi pasea jeung anjing eta. Ya. Jadi merdeka mah ulah mikiran nu perlu dipiki. Ulah ngadengin nu teu perlu dideng. Ulah ningali nu teu perlu ditinga. Ibu kamari kering. Lain ku corona lain. Geus mah PSBB, PPKM, lockdown, lalajo TV, weh. Kahibur memang. Ku sinetron Ikatan Cinta ge rada kesel teh kapiceun. Ngan jadi pangaruh ta si Andin hese ngajuru. Ibu ngilu bebeten. Geh-geran. Nah, ruang TV teh bau tai. Si ibu ngaheujeun. Beda si Andin ngajuru hese. Tah bangsa urang teh boga geh-geran. Jiga TikTokan. Budaya urang lain. Da baheula mah Pak RW TikTok teh dileubuan atuh. Oh, dikotok eta. Nah, ayeuna di laguan. Kumaha mun naot keur TikTokan? Sok ibu teh Agustusan lomba TikTok. Ngabring 18 orang per RT. Sarariap. Cie bagi duo. Cie bagi duo. Hek Izrail tuh kangen. Cek Izrail teh sia iroh. TikTokan wae. Balik. Ngegebru si ibu tah. Tah, sa daerah ieu kabeh. Apaleun si ibu maotna keur TikTokan. Nyoho ti mana? Eta dengekeun suara ambulana. Slebeong, slebeong, slebeong. Ruda teh. Jadi merdeka mah tong rud. Tong ruwet, tong ribut, tong ribet. Setuju? Merdeka mah tong saruana, tong mikiran teu perlu dipikiran. Matak nu gelo kunaon teu beunang ku corona, karena pikiranna merdeka. Sok nu gelo mah teu boga kebon nongkrong we di kebon batur belenyes deuri. Teu boga sawah moyan di sawah batur. Hareudang nangkarak tengah jalan. Plat beureum ge mepet si eta keur sare tengah jalan mah. Sakapeung kabita ku nu gelo. Ku merdeka-merdekana. Ngan haroyam leuleumpangana lah. Sok werek garelo mah. Tapi ada pelajaran penting. Sagelo-gelona nu gelo guys. Mentas mah culang cileung, bener? Nyebut bener nu pernah gelo mah. Tapi karena nala si eta mun mentas culang cileung, sieun katab. Boga berarti nu gelo ge boga rasa sieun. Ena usum virusnya pake we masker mah. Sebagai ikhtiar. Aing geus mentas culang cileung tuluy katabrak mah takdir. Geus make masker, geus sanitizer, geus jaga jarak tapi kacocok kene ku corona. Berarti takdir. Betul tidak? Sok jaga wudu usum virus mah. Jaga naon, Bu? Tenang mana geus boga wudu can boga wudu. Sok atuh cokot nu tenangna. Merdeka mana boga hutang jeung teu boga hutang. Merdeka mah tenang tong boga hutang. Ibu ingin cantiknya dari dalam ingin inum medakna. Insyaallah. Geulis henteu peuheur heueuh. Mentak ibu-ibu eureunan ngadahar paria teh. Nah, Ustaz, hidup ini sudah terlalu pahit. Aduh. Nya. Bu, kunaon nu donor darah cenderung sehat? Karena selalu diberi darah baru. Merdeka mah geus mampu berbagi. Ibu merek merdeka kumaha. Kareungit ke jahil kene. Aireungit kan nyangan rizkina. Nyocok. Jelema. Ngalah darah. Nyokot getih. Sabara leter. Bere tubuh karunya. Tok, tok, tok. Ia merengit kan nyocok. Ngusung. Karek disada. Cabok. Bucat na temok. Ibu mikirna, bapak mikirna sing tebih. Meureun reungit teh boga anak, boga pamajikan. Sekali ibu maehan reungit, sabera juta janda ti kalangan reungit. Nu kaleungitan salakina. Jabacan meunang getihna, tapi baru catna tembok. Ibu daek teh boga salaki keneangan nafkah dibucat-bucatkeun. Eta mah lanceuk reungit, cicikal nu panggedena ngider. Nyeeng. Da indungna curhat.
Aa si bapak tuh balik-balik WA-na tuh aktif. Cik susulan, ngecerit budakna keneangan bapakna teh. Mama, si bapak sahid. Maotna tembok dicabok. Ibu bisa teh nyeureungit. Ibu bisa teh munreungit potong sukuna ku ibu ngagantian. Eueuh suku cadangna. Minimal bageur atuh. Sok sok cana. Komo urut tukang mabok mah. Sok cina marabok reungitna. Geus nyocot si eta teh gedeg reungitna teh. Da si eta mah loba nginuman Jack Daniel jadi nang gedeg. Ibu mah teu kareungit ngajajah cucunguk. Cucunguk keur ulin tangkarakeun. Nepi ka kikieun. Kumaha? Lamun eta cucunguk rek ngajemput anakna sakola. Di sakolaan cucunguk. Cucunguk anakna teh jeung satpam cucunguk ngobrol nepi ka magrib. Mang, kamana nya si mama jeung cucunguk budak teh? Satpamna teh teu aya Grab meureun neng. Ah, datara naek Grab si mama mah cenah. Sok mapah, heuh cenah wayah kieu can datang. Ternyata keur dijailan ku orang dieu cucungukna ditangkarakeun. Sok ibu daek teh mun rek ngajemput anak sakola aya nu nangkarakeun di jalan nepi ka magrib kikiran. Rudat teh. Matak ah merdeka mah ngamerdekakeun batur bae we. Aya cucunguk nangkarak tangkubkeun. Eta teh atohunana. Ngabretek cucunguk teh. Ngarengkok seutik. Nuhun ah, darus rek ngajemput anak nang sakola. Ceramah mah ngacapruk we asa dibayar lah. Ya aya hadisna, Bu. Cacakan pelacur, cacakan penjinah, boga rasa hayang ngamerdekakeun jelema nu susah, lain jelema harita mah makhluk Allah ngaranna anjing. Ningali anjing ngaletakan taneuh berarti haus da padang pasir mah jauh ka walungan. Tapi eta si pelacur muka selopna disiukeun kanu cai, dihuapkeun ka anjing. Ku Allah dihampura dosana teu ditingali pelacurna. Ku abi ieu hadis pernah diterangkeun di tempat pelacuran. Bubar ngaji eta barudak nareangan anjing. Caing teh anjing haus lain anjing bunghak. Di urang mah cai loba nyentong ka anjing hungkul meureun. Matak merdeka mah merdekakeun ka susah batur, naon Bu? Matak punten Pak, bas meureun nya, bapa reueus pas abi naik panggung. Mana ustad nak? Bukan teh banar doma. Atuh danu di masjid mah geus saroleh meureun. Abi mah tiba heula ge stylena kieu karena nu digarap ku abi mah lain nu geus saroleh. Da abi na ge can soleh. Abi mah resep mun babaturan baong jadi saroleh. Jadi abi mah ngenekan pernah Bu dakwah make gamis lain disambut disareung-sireukeun karek-rek naek ge. Mana budak penaik memakai baju pamajikan. Tak ngeseh kieu we style mah kana balik ti dieu teh gawe teh can beres poe ieu we sabaraha titik. Jalak harup. Jalak harupa Trans TV BKR Al Ukhuwah Trans Studio. Terakhir di dieu peuting ieu. Tapi mah resep mun ngaji aya nu kieu ieu. Resep ieu teh kan di opi teu bisa rek dibawa. Ternyata Pak dakwah mah lain memukul Pak merangkul. Ternyata menyatukan umat mah gampang cina nyaratu we. Ngariungkeun japati kunaon? Ku jagong. Ngariungkeun hayam? Ku huut. Ngariungkeun jelema mah menyatukan cina nyaratu we. Aslina. Tong diheulakeun pidato bere conto. Tong diheulakeun ngawaos cina ngaraos, karaos, kabuktos, kahartos. Ku dibantos, setuju? Matak, wa'at imut to'am, merdekakeun jelema, ku dibere dahareun. Bapak meureun pernah ulin ka kota, loba nu ngamen, ngerlem. Masuk ningali nu ngamen di stopan ngelem. Ngobrol gera, tanya, ku naon siang ngelem. Teka beli oki jelly ring. Ternyata nyegak, nate nahan lapar. Sok bere cau. Sok bere lemper. Naon we konsumsi pangajian. Mata ku abi mas. Sok. Cara era nolak muni bahanan teh. Misalkan tidak. Tarek di sana. Naudubillahi min daek.
Amit-amit jabang hayang sok dibuka we. Pak, kan teu kabeh ngamen langsung aya nu mere meureun. Kadang stopan sakeudeung mah eueuh nu mere kamari mah aya manusia perak ningan nu dibalur kubrom ningan. Ceurik kardusna can aya eusian meni sedih. Alungan we kurang teh cau. Alungan we lemper. Alungan we bangsa konsumsi anu sok didusan geuni anti pangajian. Eueuh ceurik sampai nganuhunkeun Bu. Sampai baru dak nu kitu mah kan berani mati karena lapar. Pokona aya nanaon da radio mah ku aing anjing dodetna ge anjing. Nu ngaheureuyan si AA ieu mah. Ternyata Pak sentuhan Pak. Aslina. Setuju tidak? Jadi merdeka mah ringankan beban orang lain, nanti Allah ringankan beban kita. Rangkul tong dipukul. Sayangi tong disaingi. Ilhami tong dihakimi. Bina tong dihina. Sabilulungan, dasar gotong royong. Sabilulungan, persatuan tembong. Di Bandung mah Pak dulur kabeh. Doa si mama, Epi maju ka mama nage bakal salamet. Asa Epina entong baeut camene beketut aseum sing somea sing balabah cuk sasaha ge jadi baraya aslina abi Pak si topi nepi ka kaos kaki teu beuli kabeh samerek-merek jajak kalau heron kasiro. Nah jeung dulur sing akur jeung baraya tong pasea aslina mun masih keneh pasea jeung baraya akur jeung dulur eta teh masih diadom-domakeun ku rasa. Berarti salah ngaran suka rasa teh. Suka haji nya da abi gara sapa haji, Pak. Jadi nya bae sing jadi haji amin. Ya, matak punten. Merdeka mah sing nyaah kanu ngewa balik deui. Sing deudeuh kanu ge, sing asih kanu deung, loba mere kanu ko, menyatukan umat mah cina nya ratu. Mua aya nu pasea geura sok. Kita berdebat tidak apa-apa. Nu maseakeun mah lain perdebatan, lain perbedaan pendapat. Nu maseakeun mah perbedaan pendapat. Tan. Eta goceng aing cebannya nyerang atuh. Betul tidak? Kedengkian di antara mereka. Dina Quran ge bagiam bainahum tong pasea. Kita teh Bhinneka Tunggal I, lain Bhinneka Tunggal teungeuh. Betul tidak? Beda seutik rame. Ya, teu cocok jeung manehna rame. Naon atuh? Aya jelema nu sarua, aya ustad nu kembar, ah nu kembar ge ngisingna mah teu bareng. Jodona teu sarua, maotna beda. Jadi entong alergi ku perbeda. Ninja Hatori, nikmati perjalanan hidup asik tong riweuh. Tak abi mah jeung brotherhood dulur, jeung brige CS jeung XTC brother, jeung Monreker tukang udar ider ngeunaheun sia. Maka suka haji jeung all crew warga merakatna sing dina 77 tahun merdeka sing menang hikmah, sing jadi nyiruan. Maksudna jiga lebah, lebah mana wae eunteup tong motong gendahan. Aya teu nyiruan eunteup dina hiji dahan, dahanna potong. Artina tong jadi beban manusia, beban orang lain. Malah ayat tagline na Metro TV, kemandirian adalah kedaulatan. Tong sak jadi beban ba, batur. Teerak ku luak, apa luak? Ay luak ngising na jadi naon. Kopi luak guys, di dia suka haji nyen. Produk UMKM, usaha maneh ku maneh. Kopi ucing. Wah, can ayat ta. Matak, ge hasem. Khairun nas, anpa'uhum linnas. Sing jadi mangpaat. Emang jadi ustad ngeunah, teu ngeunah guys. Ngeunah kene jadi dukun. Nya, jadi pesulap. Pesulap, aing pesulap abu urang mah. Ustad mah sakali ngomong salah viral. Mun dukun mah sakali ngomong bener payu. Jadi aya resikona, tapi kenapa saya jalani ini semua? Karena Allah lain karena oleh. Komo olah, oleh karena jeung karena oleh-oleh. Bapak keur ngaji menang opieun, opi tong Pak. Efek samping eta mah jiga keur macul mangih belut beki cokot. Balik ngaji pangih jeung jodo cokot tong Bu.
Tong heula, Pak. Tong wakacukan cokot bising pemanjingan batur. Nya, tong rurusuhan kalem. Jadi kenapa memilih jalan ini? Heeh, hirup teh moal lila deui. Baong pernah, bedegong pernah. Nya, berapa giga lagi kuota usia kita? Setiap orang bisa beli jam tapi bisa tidak beli waktu. Setiap orang bisa beli kosmetik tapi bisa tuh beli cantik. Cantik mah relatif, guys. Nu mutlak nu goreng mah. Maka boga beungeut teh dirawat lain diedit. Ibu korban Oppo, korban Vivo. 360 megapiksel. Kamera jahat. Ayeuna fotona mah glowing, aya ningalikeunna glowing. Aya di nu Facebookna garelis cempreunik, aya ningalikeunna camprego. Cik atuh guys, mikil rek kitu wae. Ngebohongan diri, rudet teh mun balik ngaji si Paroto tah. Lain rudet di fotona. Sok ngeganggu, hiji capek, dua merake timer di fotona teh masih muntilu, opat, ima salapan. Coba orang tengah canggel, kudu nyengir, ngegugu kasih ibu. Alasannya teh ngeunah, Pak. Ustad, naon. Abi nyiram, usaha. Aku salaki abi atuh. Nanya renteng nang ka abi. Membeng ka dia hoyong dipoto. Ame naon, ame budak na juga ustad. Urang kudu udunan atuh ame mirip. Ah, si ustad rewa. Buru atuh ustad, teltot nyiwit bari dipurilitkeun mentak balik ngaji teh pareuris. Besok dicariwitan kunu nyiram. Eh, nu nyiram teh saya ditolak atuh dengan nah, ibu betah yang dipoto. Buru atuh bisi ngacai. Ngacai we teu make kuota. Ah, si ustad rewa. Dipoto, Bu. Timerna 10. Rek nepi ka angka 8, budakna ngabeduk. Langsung fotona blur bengo aing. Ustad jadian deunya. Ca aing gerudet euy. Nyesok atuh, Bu. Timer 10 berarti 10 20 detik nyengir. Kali 10 nu nyiramna. 200 detik, matak balik ka imah teh nyengir we jiga masker. Cek pun bojo teh naon nyengir we. Loba ibu-ibu nu dipoto nitah seuri terus. Tapi da bahagiana kitu jelema ayeuna mah. Jadi awak teh dipoto teh nya. Nu teu sopan deui tina foto si ibu naon. Pori-pori aing leungit. Karena aplikasina galak. Bulu mata aing curintik. Bibir urang boleger. Nah jadi kia banget. Rek itu wae. Teu naon kan. Nyeri awak mun teu dipoto teh. Nyeri awak mun teu nyieun status. Nyeri awak mun teu nyieun handphone teh. Jiga ngaji. Kamera terus diceklan. Anu ngagedor ge cicing. Balik ka imah memori pinuh. Hapus deui we. Rudet. Nya. Loba ka rudet teh. Ayo Rasulullah rudet teu. Ayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ruwet teu. Ayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ribet teu. Ayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ribut teu. Tah umatna nu hayang merdeka jeung dimerdekakeun sing bersih hate. Tong jengkelan. Tong gede amek. Rasul mah diciduhan ku Yahudi reka masjid, Pak. Diciduhan ku Yahudi reka masjid malis malik nyiduhan teu. Isukna ku si etak kene diciduhan deui, males nyiduhan teu. Isukna si eta istiqomah nyiduhan Rasul, males nyiduhan teu Nabi. Jibril wae datang bade dikumahakeun ya Khalilullah eta nu ngadolimi anjeun. Bae antepkeun can apaleun eta. Allahumma sholli ala Muhammad. Keren Rasul urang. Rindu teu Bu ka Rasul, Bu? Rindu ka nunaona? Akhlakna. Setuju? Tapi yang keren dari cerita itu lebih kerennya lagi ketika yang meludahinya sakit. Siapa yang paling dulu menengok? Keren bangetnya. Geus nyeduhan gering dilongok. Jigana abi ge kitu. Ulin kasuka haji, crot ini nyeduhan. Jadi ciduhan deui da jangkung badag sieun. Isukna kadinya deui, diciduhan deui rek dilawan. Anjir loba baladna euy. Isukna nyiduhan deui kadenge sini nyiduhan teh gering dilongok abi geu da umat Rasul ngan jigana ngalongokna beda pas ningali si eta ngagoler ngagibrig muriang ku sabab naon beak ciduhna hena aingeun heuh kamari mane 3 poe aing tang ieu takalikeun rudet moal aya persatuan dan kesatuan teh maka sila ketiga dalam
Pancasila adalah persatuan Indonesia. Tong pasea. Setuju? Sok kamara rasjid. Mun hayang ngagolongkeun jalma merdeka, sok gera aribadah, sok gera sarolat, sok gera tarobat sebelum ajal tiba. Karena ajal kita tidak pernah menunggu taubat kita. Setiap orang bisa beli jam, tapi tidak bisa beli waktu. 77 tahun, Pak, merdeka. Bala aya lagu penjajahan. Sejak dulu wanita dijajah pria. Bener itu teh. Dibalik eh. Dibalik iroh. Nu dijajah malin pria. Lain awewe dijajah ku pria. Pria dijajah ku wanita. Sok. Munalaki telat balik. Nu gandeng sana handphone. Aa di mana? Dengan siapa? Semalam berbuat apa? Cuman tadi jalan kene cik pikol. Kau setara panggih weh. Terus ngetik nyiniran. Sudah lupa pulang ya. Caing teh Sherlock. Terus ngetik deui pulang jam betapa, betapa berapa meureun. Karena serusuhan di polgas nepi ka imah. Buka panto, geledug we sare. Hari siap pemajikan, patung selamat datang curang. Ai jauh dirurusuh aing geus datang ditinggalkeun. Begitulah perempuan. Kenapa mereka ngegedeblug sare mun da salakina datang? Karena mereka tenang dengan kehadiran kita, Pak. Matak awewe mah mun dipoto sok dengdek kunaon cik. Karena butuh sandaran. Sok awe mah mun dipoto dareng dek. Butuh sandaran. Ya. Ai dina laguna bahwa sejak dulu wanita dijajah pria. Padahal sebaliknya. Agus, siate di balong wae. Ya budak yang jajan teka denge siate bonge. Aduh. Si bapak nate jo. Cicing wae. Ibu na langsung gabut. Nyen status. Ku cemburu terhadap kukumu. Ay apa awewe nu cemburu kan aku. Ustad Abi Salila 15 tahun kawin jeung si Eta. Eta nyebut. Teu pernah dipelong 3 jam jika si Eta melonggu kumul. Alah ya awewe timuru kan aku kumul. Cik cik ustad kudu dikumahakeun. Tong saruana. Ame merdeka. Si bapa datang ti pagawean. Ibu naik kana jolang. Jolang na caian. Beheng ibu dikenuran. Ibu ngegel panitik. Terus ibu kikian caing teh. Jika ku kumul. Diamalkeun bu bakatku stres. Kumaha bu efekna? Abi dicabok cenah. Heudeuh lain ku kumul atuh sia teh. Atak pa. Sing nyaah nya. Sing nyaah ka. Bar aya sing akur jeung dulur urang parasea. Sekali merdeka tetap merdeka. Ulah sampai ieu teh kemerdekaan, kamerekaan atau kamerekaan. Naon bedana Ustad? Kamerdekaan mah make de. Kamerekaan mah wareg teuing. Kemerdekaan mah direbut batur. Paham maksudnya? Maka lebih baik mati berkalang tanah daripada gagal dalam menjaga kemerdekaan. Minimal dibingkai, dirangkai ti urang. Jeung dulur kudu akur. Ulah pasea. Insya Allah bangsa urang mah mau anu ngajajah deui. Nah, jeung dulur sorang aing sirik kadek. Penjajah teh mikir, ah siapa mah teu dijajah ge cenah ngajajah sorangan. Jadi paehan ge paeh sorang. Paeh bu, kadang aja lama dijajah ku tatangga pak. Ustad rudet cenata tatangga anyar nah. Ditanya teh ngaliuk. Bu, berbaik sangka meureun keur dikonci setang. Ustaz cenata tatangga anyar diajak kana kajian teh kadon ngawek-wek, nyinyir, ngomong itu dia bla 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 bla. Terus ibu beterudet, "Bae atuh Bu, da ka surga mah teu ngaliwat ka imah si eta." Nyalse we woles, setuju? Mentak balik deui, aya nu gelo. Pasea. Nyalse we si eta mah. Jadi ulah kabawa gelo maksudna teh. Tapi saya boga dongeng, Pak. Da ngaji teh lain di dieu unggul. Poe ge opat tempat. Aya di rumah sakit jiwa ngondang, lain ugelo nu ngondangna. Perawat tes apa poe jeung pasien jiga kitu ODGJ. Ustad cenah bae lah setengah jam we barudak udunan hayang kasumpingan ustad. Stand up comedy we ustad tong ceramah da ceramah ustad mah loba na TV. Na YouTube nya datang. Ngaliwat teh, Pak. Jiga kieu we pasien teh. Urang teh ngaliwat. Kebarudak eta teh. Beda dengan dunianya. Nukur ngusep, make nyere, tali na, sama, kengkungna cangkang jeruk. Kerkiwe, kana tembok, kana tehol teh. Kurang teh sus, eta kunaon. Eta teh yang jadi artis mancing mania. Ngantil lolos audisi, cina. Jadi kitu, ngusep. Nyangges bayi antep curan.
anu hiji mah ngabedahkeun di balong saat, tapi ulaukan kikian we jiga nu keur ngabedahkeun. Sus eta kunaon ka suster teh? Eta mah hayang jadi peternak tambak. Anu hiji mah gawena teh naek kana tiang listrik geus di ukuran tinggi tertentu mali ka kidul, beulenye seuri turun deui. Ngapoe we kitu? Naek tiang listrik geus di luhur mali ka kidul, beulenye seuri. Bulan kedua orang diondang deui. Eta suster mata hati-hati lingkungan sih, sok mangaruhan. Suster teh kamari mah da urang nu nanya ka suster, tibalik sieun mah. Ena suster nu nanya ka si eta. Anu nguseup. Cek suster teh dapat ikannya. Eta nu gelo melong. Suster gelonya. Mas anu nguseupna temok meunang lauk. Urang jadi bingung, heh. Nu gelo teh nu mana ya teh? Tapi bae we bising eraeun, reumbeungna teh. Eta mah can sabaraha? Imah dokter, Pak. Ningali nu gelo ngapoe naek kana tiang listrik geus di luhur mali ka kidul beulnya seuri. Komen pertamana nyinyir. Bong gelo kitu we kalakuan teh. Tapi ku disiplina tiap jam 8 isuk-isuk si eta jiga upacara we. Naek kana tiang listrik beulnya seuri. Ayeuna dokter ge kapangaruhan. Naon sih tiap di luhur anu seuri wae si eta? Disimpen alat kesehatan dan simpen mapna ngangsrot si eta. Kuat geus di luhur dokter ge seuri. Kapangi ku dokter nu lain hampir garelut. Sia gelo cenah. Jiga si itu mane tong makan nyebut kilo mane naik ke lamun seri ku aing teungeulan cenah. Si dokter nu enyong seurikeun ge titah naik teu kuat di luhur ge hayang seuri. Nah sia seuri kaluar jawabanna Bu. Nu teu seuri gelo aya tulisan. Bener teh geus merdeka nepi urang teh kapangaruhan ku istilahna padahal masih kene anu ngajajah dijajah hawa nafsu. Dijajahku kahayang, dijajahku timuru, maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan. Kunaon ku keikhlasan. Maka merdeka adalah bebas melepas hal-hal yang tidak jelas. Dengan ikhlas, insya Allah bablas tuntas lunas. Merdeka bukan bebas tanpa batas, tapi merdeka bebas karena paham batas. Setuju? Kumaksudna Ustaz, merdeka bebas karena paham batas. Bapak Ibu sok ningali operasi gabungan tara di jalan. Ibu bapak tenang teu mawa SIM jeung STNK. Ibu teu tenang ku sabab teu mawa SIM jeung STN. Ngarengkok atuh ningali polisi narangtung. Kunaon ngarengkok teu merdeka? Nah teu merdeka teu mawa SIM rumasa. Polisi ge jadi we apaleun. Tapi mun mawa SIM jeung STNK komo SIM-na haneut kana ti Polrestabes mah. Tadi tilangnya dipepet-pepet, Pak tilang atuh Pak, aduh, lebay sih eta. Jadi merdeka mah bebas karena paham batas, bukan bebas tanpa batas. Offset muna mengbal mah, paham? Jadi merdeka mah kembali bersilaturahmi, absus salam, wa'at'imu to'am, wasilul arham, sebarkan salam, bersedekah dengan makanan, kuatkan silaturahmi. Kebuaran tidil, wassallu billaili wannas sunyam. Haji khususna wengi ieu hayang merdeka diturunkan berkah ku Allah wabi dibere pilihan. Ibu bapak hoyong berkah hoyong benghar. Nu berkah mah pasti benghar. Nu benghar cantang tu berkah. Boga generasi ieu nu lalucu karariut saroleh saroleha. Hayang pinter hayang soleh. Nu soleh mah pasti pinter. Tapi orang pinter minum tolak angin. Minum tolak angin na iklan na oge. Tuh nu pinter mah disuka miskin di LP loba. Hayang gaji, hayang rizki. Perbaiki silaturahmi. Mun hirup hayang sukses tong loba HS. Kena tiis jiga S. Gudang sare kena askes jeung BPJS. Stres. Mun hirup hayang sukses buka akses lobaan CS gawe progres. Loba nu protes proses insya Allah sukses. Tepuk tangan buat panitia. Sukses acaranya malam ini. Karena sabilulungan. Persatuan tembong, sabilulungan, dasar gotong royong, maju tak gentar, membela yang benar, bukan bela yang bayar. Ngeri, hirup tong bohong. Saya buka singkatan, jasambo, jangan sampai bohong. Duit na loba teka dahar, ditewak turun pangkatnya, keluarga rungkat siti, budak ting di mana, eta teh contoh keur urang. Maka merdeka mereketkan diri deket kau. Ida ja'an nasrullah. Ibu, berkah mah pasti benghar, Bu. Pak,
soleh mah pasti pinter. Ibu hoyong gaji, hoyong rizki, Bu. Rizki masing alus silaturahmi. Man ahabba ayub satolahu pi rizkihi wa ayun salahu pi asarihi. Faliasi rahimah. Tong goreng hate. Epi mah cek si mama. Gambar ge bakal ayah di mamana. Aslina na bujur terke ayah. Make kupluk nyengsol. Kacamatana terjelas. Ayah tulisan rek itu wae. Dihanapna tena naon ngana naonan. Cain teh. Kelak asawau ya teh tulisan teh. Di udak gue supir truk nate mang naon ah sarah ruas sana tabeng bersaha ya sana tabeng gak bersaha satu tur ustad nuker viral cina di YouTube ustad nya disingkat meren pak Epi Effendi kan uje ustad Jeffrey bahula uah ustad Adi Hidayat uas ustad Abdul Somad ustad Epi Effendi tengenan menang timan emang eta tulisan jeung gambar nyokot tina Google cenah. Nah tuh teh ngechatna teu balik. Naon si Ata tanya aa saha dibukakeun we kaca mobil teh. Haji Ustaz Epi cenah. Foto heula tad foto heula dipoto heula di mamana teh diparotos eta. Nya. Jadi eta teh doa si mamah bisa kitu teh Epi mah gambar bakal di mamana aya alhamdulillah. Terus eta cenah naon baju teu kudu meuli dahar teu kudu mayar. Nah mah bisa kitu. Jangan banget pikarunyaun. Asli napa? Matak ibu-ibu ngamak kabudak tong saceplak nanya. Abi didoakan ku si mamah jadi kia teh. Epi sing jadi ustad. Nyake diajarkan eh. Tapi nyata. Doa ibumu dikabulkan. Tuhan dan kutukannya jadi kenyata. Matak ibu ngamak kabudak pilih kata-kata yang indah biar jadi doa. Ulah ngamak kabudak teh kia. Siapa jika bapak sih ya monyet? Cek budak nanti ayo mambet kawin yang sunggokong atuh. Jadi ya budaknya keras sakti. Tak ibu teh sok keceplosan. Jadi ya budaknya teh gagaro barikir teh geningan. Tiga nyemot teh. Pak, merdeka ini bukan hanya perjuangan tapi doa para pahlawan. Maka pahlawan akan menangis kalau kemerdekaan yang sudah didapatkan kita sia-siakan. Jam sabar ayo. Ulah teh jujur jam berapa? Paingan rada ripuh ya teh. Palawargi tunduh urang cekapkeun we atuh sing jadi pituduh lah pitunduh. Masih tahan itu masih tahan? Tah jail. Manehna tahan aing mana tahan? Can mani can dahar can balik. Tapi tong serius ting tong serius. Aya nu heureuy Pak Kabi Pak. Dan jana ceramah teh heureuy wae. Can teh nu teu heureuy mah nu maot. Hay ustad di imah sok heureuy tah ieu masalah. Mana ngobrolnya tong nyung urang. Tukang beca di mana sok ngabeca. Tah aya tukang beca ka dieu teh ngobrol. Mang, tah ieu mang nanya mang. Ustad di mana sok heureuy kumaha geura jawabna? Tukang beca di mana ngabeca teu? Ento meureun jaba ngontrak jaba heurin. Tong tukang beca lah. Tentara di mana teh tentaraan teu? Kabudakna. Siap! Gerak barudak! Gradar! Gerak! Keburu imtah katuh. Atawa dalang. Di mana nggak dalang tuh? Apa dalang? Aduh walai anak. Bapak Bandara Surabi doma angin sapan cibiakun ku penayagan. Nyai. Geranyangu nyai. Akang salatri nyai. Kakak. Beas mahal. Gas mahal. Cengek hese nok naik. Tepuk aduh kakang. Untuk itu meren dalangnya. Ustad di mana? Kepemajikannya ayah kabutuh. Omong kamari malam Jumaat. Itu sugan. Innalhamdalillah. Nah. Ah kaburu adan subuh irah adusna tuh. Ya. Mata kirup tong serius ting. Ya. RW. Loba ayah hiji. Daerah. Tetangga teh kahuruan. Masyarakatnya cari cing. Weh. Kumai. Saya nanya. Kunaon eta tetangga kaharuan cari cing teh ditulungan? Jawabanna teh Pak RW-na teu acan sambutan. Kaburu tutung atuh sia teh. Jadi terima kasih untuk acara malam ini Seke Haji juara. Tepuk tangan buat semuanya. Semoga yang terlibat dalam kegiatan ini apapun yang dikeluarkannya menjadi kifarat dosa, menjadi amal soleh, didoakeun sing berkah, sing soleh, sing beunghar, sing haraji, sing alumroh, sing bebas, sing sehat, sing luar biasa, sing ajaib.
aku lu koli hada, ditutup dengan doa, Allahumma sok. Ya Allah, nawir kulubana, cahayai hati setiap kami, binuri dengan cahaya, hidayatika, petunjukmu, kama sebagaimana nawartal ardo, engkau cahayai bumi ini, binuri dengan cahaya, hidayatika, petunjukmu, selama-lamanya. Sing cara anghate, sing bersih mana, supaya merdeka kapanpun, dimanapun, sedang apapun. Wabi ditutup ku pantun, cakep itu udunannya. Ayat tomat, ayat petai. Tomat, oi. Jadi, awan uta mungkin selama kita dekat dengan Allah. Cuma pertanyaannya, 77 tahun Indonesia merdeka, benarkah kita sudah merdeka? Kita orang bahas. Didoakeun barokah hutang sing lalunas. Tak eta bukti can merdeka. Tiap didoakeun amin wae seta. Lain amin cicil ce. Ece rek merdeka kumaha boga hutang kene mah nyanya tuh batur maca al-anbiya, Al-Qur'an, ye maca brosur Kolombia. Kamari karek lunas blender pindah karena hair dryer. Lunas hair dryer karena non alat rumah tangga teh lunas blender karena hair dryer. Lunas hair dryer nyokot deui dispenser. Nya blunder atuh lieur. Maka merdeka adalah teu boga hut. Dan merdeka nu boga hutang keneh. Rek gede rek leutik hutang mah kudu dibayar aslina. Cik abi bade nanya. Merdeka adalah tenang. Lain tegang. Tenang mana boga hutang yang teu boga hutang? Cik jawab dari Jumaahan atuh. Cik, tenang mana boga hutang yang teu boga hutang? Berarti tetenang teh kusaba boga hut. Eureunan ngahutangkeun yang boga hutang. Ayeuna hutang negara tong dibeja-beja era. Endog naik 1 kilo 32. Endog pangan. Sempat hese-nya minyak gorengnya. Tahankeun nu boga salangit, beugeutna berminyak, nu talak beugeutna berminyak, nu sakit berminyak, tahankeun. Pertahankeun guys, minimal minyak hese urang boga minyak dengek, beureut ada mun urang goreng, tah ka dieu sakedep, abi butuh minyak beugeut salaki. Jengek hese nya bahan pokok susah, aya ge mahal, bae. Naon Bu? Baik. Naon Bu? Baik. Dari segi mana Allah? Reksa juta saleter ge bengkin abi mah. Asa aya keur meuli. Setuju? Enak murah keur meuli na eueuh. Hayu mere rezeki saha Bu? Nu mere sehat? Nu badanna mere merdeka? Berkat sama ibu bapak mereketkeun di dua potensi alus di Sukarasa aya masjid kadua masjid we jeung judul Miftahul Hikmah urang buka hikmah tina merdeka teh naon ieu teh merdeka mah bebas ibadah ka Allah dan merdeka orang Sukarasa lamun subuh adan di sada ti masjid nu deket jeung manehna tapi ngagujud we na sarung berarti si eta keur dijajah ku sa tak tugas ibu ngawejaan si bapak. Bapak ieu teh geus 77 tahun kemerdekaan teh na bapak salat wae di imah berarti si bapak can merdeka. Ustaz sok hese ceuna mun dititah ka masjid teh kadon melotot geus ku ibu ancam jajah. Bapak mun aya perlu ka ibu mun adibere. Ibu di portal. Geus pertawe ku ibu. Ame si teu bisa nanaon. Biasana mun kitu bu lalaki diancam kitu mah sok rada ngagugu. Nya atuh mah ini. Ah ustad isukna mah cenah geus dibere mah. Bere mah. Dua deui we. Geus gampang tong saruana. Mesti bapak keur sare adan di sadati masjid karunya pa DKM sorangan wae. Ibu rada berjuang. Kita si bapak ka masjid. Pak. Ka masjid pak. Ngaguker we. Insyaallah ku ibu harewasan. La ilaha
pasti ngoreja, tapi ke masjid nyabok ibu oplok ya aing tunduh geus ngalembur hese. Maka merdeka mah mereketkeun diri deket ka Allah. Aya alas salah, hayu kurang salat. Aya alal falah, mari kita menuju kemenangan, kebahagiaan. Maka ida jaa, lamun mangges dia datang ke Nasrullah, pertolongan Allah, walfat yang kemenangan, tugas urang mengisi kemerdekaan teh menurut surat An-Nasr mah deet tapi ngepret. Waro'aitan nas, tah si orang suka rasa ngges diberi kemerdekaan, cik ngabringna ka mana ya? Ditinggali teh alhamdulillah. Tepuk tangan buat Karang Taruna. Tepuk tangan buat Pak RT, buat Pak RW. Ya, yang mengadakan acara ini, semoga apapun bentuk yang dikeluarkan tenaga pikiran dan semangatnya menjadi amal soleh. Ya. Tepuk tangan dua juga buat Pak Lurah yang tidak ada. Keprokan menu oke, tong lilating dari Japati. Ya. Kemerdekaan dari Allah. Menangna ku Allah, simpen syukuri dengan keinginan Allah. Waro'aitan nas, ningali orang suka rasa ngabring ngayakeun pangajian, subhanallah. Ya dukhuluna fi dinillahi afwaja. Ngabring nate kana kahade. Teuk Taufik Ismail, kamu tahting merayakeun kemerdekaan teh. Mun baroga hutang keneh mah era. Ditingali eta kamari Agustusan leumpangan jeung pun bojo. Engko memperingati kemerdekaan. Tapi duhur lapur. Asar bablas. Maghrib teuing. Isa dihijikeun jeung subuh da capek geus main rebutan di beurang. Bener eta teh. Kumaha mun dicokot deui kemerdekaanana. Bapak-bapak waktuna salat asar mareng balkene di sawah saat marake daster pamajikanana. Nu dikucir, nu diwedak. Kumamun maot keur kikituan. Na jong tunggu si bapak geletuk maot. Nu era saha anak incuna. Si bapak-bapak aing maot nak kerja di bencong pas Agustusan. Daker mengbal di tengah sawah. Dan nu kualo dimenta mah, pek rek perlombaan mah. Ngan ulah poho kaal. Omojeng mabok nama. Nu paling berat Agustusan perlombaan naon cik. Lomba lari dari kenyataan. Lomba move on dari mantan. Aduh. Eta mah berat asli ning. Wani diriungkeun ya. Hirup tong kagok tapi tong agok. Hirup tong eraan tapi tong era. Hirup mah kudu wanian. Ngelehan lain eleh. Ya, ngelehan lain eh. Tina naon kan? Hirup mah tong kagok tapi tong ngagok. Tong eraan tapi tong era. Sok gas kahadean mah. Maka lombana Pak RW kedah dirobih tahu Agustus tahun hareup mah. Balap karung tapi starna ti imam masing-masing jam 3 subuh finishna di masjid resep gracing arah clog subuh teh. Cenah maot keur perlombaan, maot nage di masjid. Alus mana preman maot di masjid yang ustad maot di saritem. Sok jawab ame tetunuh. Preman maot di masjid mun teu nyaho tong nyanyahoanan. Apa teu preman maotna di masjid kunaon? Maok sanyo ka setrum. Teu alus oge meureun. Orang suka rasa orang dieu tong riweuh teuing. Fastabiqul khairat. Berlomba-lombalah pada kebaikan. Wah, balik tablik akbar ngejos kabeh. Muntas ka ditu ka Maranata di pentas jalan nini-nini inget kana semenggas Agustusan. Pahlawan baheula mah cenah euy korban nyawa pikiran rasa jeung tanaga jeung cai mata urang mah teu cenah nyeung kahadean opangih eta tina hasil ngaji hayang nyeung kahadean anin-nini di seberang jalan co muntas we puntaskeun we sinini teh alhamdulillah nyiduhan nah anini geus dipuntaskeun teh nyiduhan cek sinini kumaha karek ge beres muntas matak nyeung kahadean ge kudu nanya heula nini bade muntas moal. Ulang andakeun semangat, semangat. Tapi batur ngerasa dirugi. Tak panyakit ke urang. Tapi kunaon loba cilaka. Gereges, gedebug, tergesa-gesa. Ya budak make R-Eking. Jauh digulung, ngebut, peda ngebut, make R-Eking. Ngeng. Diudak, ngisingan mana. Ah, abite ngebutnya ya alasan. He, tong lagi, goblok. Ngebutnya kunaon. Tekuat hayang, mantak tinggali abie.
Bangsa kita merdeka. Kenapa? Karena terlalu cepat menyimpul. Terjadi we perdebatan. Maka baheula aya lagu Kusplus ngeunaheun teh ngagambarkeun Indonesia di masana harita. Nu apa lagu ieu boleh menyanyikan lirik bersama-sama. Saya kasih clue-nya. Bukan lautan. Nu apa lagu ieu berarti geus kolot. Kail dan jala cukup. Baheula mah merdeka teh ku jejer jeung ku kecrik beres urusan. Tiada badai, tiada topan kau. Eueu tsunami, eueu puting beliung, eueu longsor, eueu banjir. Saking berkah jeung merdekana. Ikan dan udang menghampiri. Lauk jeung udang teh ngetrok ka imah. Ceuk bade ngagoreng abi moal. Cek lauk jeng cek udang teh saking keren jeng merdeka na jeng berkah na Rita. Dan merdeka mah berkah. Orang bilang, dari sini masalahnya. Orang bilang tanah kita. Orang bilang berarti dongeng. Dan gak jadi dongeng. Orang bilang hoax berarti. Tongkat kayu dan batu. Baheula, ayo nama tongkat kayu dan batu teh jadi kerusuhan. Mun Persib eleh nu ngagolet salah naon batu awi tongkat urut naon maledogan musuh. Orang bilang tanah kita baheula wayahna yeuna mah teu deui. Mun surga mah ih ge gratis meureun urang kih di WC umum mayar 2000. Ngising 3000. Ngising budgetna teh goceng. Urang embung rugi ngising nyamayar 3000 si penjaga ah. Punten ah, EEG 5.000, tanah tulisan, ngising 3.000, KII 2.000, nah ditagih 5.000, dan UMA pasti KII. Sia noong, lain, abiknya gitu. Beda bu, ujeng Mekah pak. Mata kunaon tadi didoakan sing ke Merkah. Ameh nyokot pelajaran, Merkah itu gersang, kering, kerontang, susah, segala rupa, hese nanaon, tapi ayo na, curcor cai. Ibadah tenang, panas, tapi tiis. Kenceleng masjid di ditu mah. Kenapa daerah tersebut menjadi berkah? Di sini, di situ kita lihat tidak ada orang berhenti sholat. Maka merdeka mah besok. Sholata ayah al-miftah, ayah al-hikmah. Sok rame kendai. Setuju? The real men go to masjid. Lalaki nu merdeka mah nu init ke masjid. Matak didoakan nu jomlo sing parangi jeng jodoh. Ma nu atos tong amin deui. Khawatir nu arencan. Ma edek deui. Nah ini buat jomblowan, jomblowati, jomblowersnya. Nangan jodona tong riweuh di mall lah. Tong riweuh di PPJ, di BIP, di Pasir Kaliki, di dinyanya. Tong. Nangan jodona di masjid dijamin solehnya. Kenapa? Harus di masjid, Ustaz. Jelema nu sok ka masjid mah berarti lelaki setia. Allah aja disetaiin apalagi kita. Sok jadi nangan jodoh teh di mana teh? Sok isukan subuh ka masjid. Oh Ustaz, nu ngora aki-aki hubeul bae. Leuwih aman jeung aki-aki mah. Paling salingkuh jeung mik. Nya. Kunaon lalaki hitutna tarik. Kusabab deket ka nu mik. Ye ngomong ge deket ka nu mik mah tarik. Nya, karena ayana usum pandemi jangan lupa bahagia. Hormon endorfinnya ditaekin. Senyum, iman tambah imun aman. Mataku naon nu gelo eueuh nu beunang ku corona tetarucingan. Jaga jarak si eta mah jeung sasaha. Betul tidak? Nyebut betul pernah gelo, Bro. Da urang mah nanyana kana gelo. Kunaon nu gelo eueuh nu beunang ku corona? Hiji jaga jarak jeung sasaha. Dua, si eta mah teu mikiran nu teu perlu dipikiran jadi merdeka. Sok leleumpangan teu make masker, lempeng mah si eta mah. Eueuh data nu terpapar nu gelo mah. Naha? Karena teu mikiran. Teu miki. Da urang ngamari gering ka pangaruhan ku berita, ku sora. Mes-mes masjid ngumumkeun nu maot. Gebeg. Mes-mes aya data nu kabaca
dina TV gebeg. Terus we jadi demam, ibu gering lain ku COVID. Ibu gering mikiran batur, tatangga kuriak, ibu asam urat. Dulur meuli mobil baru, ibu setruk. Boga baraya salakina kawin deui, ibu pingsan. Tak eta. Jadi ngagibrig tiris, senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Eta jelema can merdeka. Merdeka yang sesungguhnya adalah nyaah kanu ngewa. Naon, Bu? Dedeh kanu geuleuh. Naon, Pak? Asih kanu deki. Naon, brother? Loba mere kanu koret. Tong saruan. Mun ditanya kanu gelo, jawab tong. Tong ke jadi lobaan. Tuh, nu gelo keur ngarobro. Jadi merdeka mah tong sarua. Weh, batur ngewa ah, urang mah nyaah. Batur geuleuh ah, urang mah deudeuh. Batur rujit ah, urang mah asih weh. Batur koret ah, urang mah lawanannya kuloba mere. Selesai masalah. Mun aya anjing ngagogo, gogog deui tong. Atuh jadi pi anjingeun. Jadi pasea jeung anjing ieu teh. Nya. Jadi merdeka mah ulah mikiran nu perlu dipiki. Ulah ngadenge nu teu perlu dideng. Ulah ningali nu teu perlu ditinga. Ibu kamari kering. Lain ku corona lain. Geus mah PSBB, PPKM, lockdown, lalajo TV, weh. Kahibur memang, ku sinetron Ikatan Cinta ge rada kesel teh kapiceun. Ngan jadi pangaruh ta si Andin hese ngajuru, ibu ngilu bebeten, gegeran. Nah, ruang TV teh bau tai, si ibu ngaheujeun, beda si Andin ngajuru hese. Tah bangsa urang teh boga gegeran. Jika TikTokan, budaya urang lain. Udah bahwa lama Pak RW TikToknya di Lebuan atuh. Oh dikotok gitu. Nah ayo-ayona di laguan. Kumamun out ke TikTok kan. Sok ibu teh Agustusan lomba TikTok. Ngabring 18 orang per RT. Sarariap. Cie bagi duo. Cie bagi duo. Hek Izrail tuh kangen. Cek Izrail teh sia iroh. TikTokan wae. Balik, ngegebru si ibu tah. Tah, sa daerah iya kabeh. Apalun si ibu mawatna ker TikTokan. Nyohot dimana? Etat, dengekun suara ambulana. Slebeong, slebeong, slebeong. Rudat tuh. Jadi merdeka mah tong rud. Tong ruwet, tong ribut, tong ribet. Setuju? Merdeka mah tong saruana. Tong mikiran untuk perlu dipikiran. Matak nu gelo, kunaon tebenang ku corona. Karena pikirannya merdeka. Sok, nu gelo mah teu boga kebon, nongkrong we di kebon batur, belenyes, seuri. Teu boga sawah moyan di sawah batur. Hareudang nangkarak tengah jalan. Plat beureum ge mepet, cita keur sare tengah jalan mah. Sakapeung kabita ku nu gelo. Ku merdeka-merdekana. Ngan haroream leuleumpangana lah. Sok we rek garelo mah. Tapi ada pelajaran penting. Sagelo-gelo nanu gelo guys. Mentas mah culang cileng. Bener? Ah, nyebut bener nu pernah gelo mah. Tapi karena nah si eta mun mentas culang cileng. Sieun katab. Boga berarti nu gelo ge boga rasa sieun. Enak usum virusnya pake we masker mah. Sebagai ikhtiar. Enggeus mentas culang cileng tuluy katabrak mah takdir. Nges make masker, nges sanitizer, nges jaga jarak, tapi kacocok kene ku corona. Berarti takdir. Betul tidak? Sok, jaga wudu, usum virus mah. Jaga naon, Bu? Tenang mana nges boga wudu, can boga wudu. Sok, atu cokot nu tenang. Merdeka mana boga hutang, jeng teu boga hutang. Merdeka mah tenang, tong boga hutang. Ibu ingin cantiknya dari dalam, ingin? Inu medakna. Insya Allah. Gelis ente peher hee. Mentak ibu-ibu erenan ngadahar paria teh. Nah Ustadz hidup ini sudah terlalu pahit. Aduh. Nya. Bu, kunaon nu donor darah cenderung sehat. Karena selalu diberi darah baru. Merdeka mah geus mampu berbagi. Ibu merek merdeka kumaha. Karengit ke jahil keneh. Air rengit kan nyangan rezekina
nyocok jelema ngalah darah nyokot getih sabara letter bere tubuh karunya tok tok ieu marungit nyocok ngusung karek disada cabok bucatna tembok ibu mikirna bapak mikirna sing tebih meureun reungit teh boga anak boga pamajikan sekali ibu maehan reungit sabara juta janda ti kalangan reungit nu kaleungitan salakina jabacan meunang getihna tapi baru catna tembok ibu daek teh boga salaki keneangan nafkah dibucat-bucatkeun eta mah lanceuk reungit cicikal nu panggedena ngider nyeng da indungna curhat aa si bapa teu balik-balik WA-na teu aktif cik susulan ngacerit budakna keneangan bapana teh mama si bapa sahid maotna tembok dicabok ibu bisa teh nyeun reungit ibu bisa teh mun reungit potong sukuna ku ibu ngagantian eueuh suku cadangna minimal bager atuh tok tok cana komo urut tukang mabok mah tok cina marabok reungitna geus nyocot si eta teh gedeg reungitna teh da si eta mah loba nginuman Jack Daniel jadi nang gedeg ibu mah teu kareungit ngajajah cucunguk cucunguk keur ulin tangkarakeun nepi ka kikieun kumaha lamun eta cucunguk rek ngajemput anakna sakola di sakolaan cucunguk cucunguk anakna teh jeung satpam cucunguk ngobrol nepi ka magrib mang kamana nya si mama jeung cucunguk budak teh satpamna teh teu aya grab meureun neng ah dataran naik grab si mamah mah cenah sok mapah heuh cenah wayah kieu can datang ternyata keur dijailan ku orang dieu cucungukna ditangkarakeun sok ibu daek teh mun rek ngajemput anak sakola aya nu nangkarakeun di jalan nepi ka magrib kikiran rudet teh matak ah merdeka mah ngamerdekakeun batur bae we aya cucunguk nangkarak tangkubkeun eta teh atohunana ngabretek cucunguk teh ngarenggok seutik nuhun ah darus sore ngajemput anak nang sakola ceramah mah ngacapruk we asa dibayar lah ya ya aya hadisna bu cacakan pelacur cacakan penjinah boga rasa hayang ngamerdekakeun jelema nu susah lain jelema harita mah makhluk Allah ngaranna anjing ningali anjing ngaletakan taneuh berarti haus da padang pasir mah jauh ka walungan. Tapi eta si pelacur muka selopna disiukeun kana cai dihuapkeun ka anjing ku Allah dihampura dosana teu ditingali pelacurna ku abi ieu hadis pernah diterangkeun di tempat pelacuran bubar ngaji eta barudak nareangan anjing caing teh anjing haus lain anjing bunghak di urang mah cai loba nyentong ka anjing hungkul meureun. Matak merdeka mah merdekakeun ka susah batur. Naon bu? Matak punten pa. Pas merenya, bapak rewas pas abi naik panggung. Mana ustadna? Tukante banar doma. Atu danu di masjid mah ngesaroleh meren. Abi mah tiba lagi stylena kieu. Karena nu digarap ku abi mah lain. Nu ngesaroleh. Abi nage cantoleh. Abi mah resep mun babaturan baong jadi saroleh. Jadi abi mah ngenekan pernah bu dakwah make gamis lain disambut disareung-sireukeun karek-rek naeke. Mana budak penaek mah make baju pamajikan. Tak ngeusek kieu we style mah kana balik ti dieu teh gawe teh can beres poe ieu we sabar titik. Jalak harup. Jalak harupa Trans TV BKR Al Ukhuwah Trans Studio. Terakhir di dia penting ye, tapi resep mun ngaji ayah nukia ye, resep ye teh kan di opi tu bisa rek di bawah. Ternyata pak dakwah mah lain memukul pak merangkul, ternyata menyatukan umat mah gampang cinanya ratu. Ngariungkeun japati kunaon, ku jagong. Ngariungkeun hayam, ku huut. Ngariungkeun jelema mah menyatukan cinanya ratu. Asli na
tong diheulakeun pidato, bere contoh, tong diheulakeun ngawaos, cina ngaraos, karaos, kebuktos, kahartos, kudibantos, setuju? Matak, wa'at'imut to'am, merdekakeun jelema, kudibere dahareun. Bapak meureun pernah ulin ka kota, loba nu ngamen ngerlem. Masuk ningali nu ngamen di stopan ngelem. Ngobrol gera tanya, kunaon siang ngelem. Teka beli oki jelly drink. Ternyata nyegak nate nahan lapar. Sok bere cau. Sok bere lemper. Naon we konsumsi pangajian. Mata ku abi mas. Sok cara era nolak mun dibahanan teh. Misalkeun ti tarek di sana na udzubillahi min daek. Amit-amit ya bang hayang sok dibuka we. Pak, kan teu kabeh ngamen langsung aya nu mere meureun. Kadang stopan sakeudeung mah eueuh nu mere. Kamari mah aya manusia perak ningan nu dibalur kubrom ningan. Ceurik kardusna can aya eusian meni sedih. Alungan we kurang teh cau. Alungan we lemper. Alungan we bangsa konsumsi anu sok didusan geuningan ti pangajian. Eueuh ceurik sampai nganuhunkeun Bu. Sampai baru dak nu kitu mah kan berani mati karena lapar. Pokona aya nanaon da radio mah ku aing anjing dodetna ge anjing. Nu ngaheureuyan si AA ieu mah. Ternyata Pak sentuhan Pak. Aslina. Setuju tidak? Jadi merdeka mah ringankan beban orang lain nanti Allah ringankan beban kita. Rangkul tong dipukul. Sayangi tong disaingi. Ilhami tong dihakimi. Bina tong dihina. Sabilulungan, dasar gotong royong. Sabilulungan, persatuan tembong. Di Bandung mah Pak dulur kabeh. Ada doa si mama, Epi mah juga mama nage bakal salamet. Asal Epi nantong baut, camene, beketut asem, sing somea, sing balabah, cuk, sasahage jadi baraya. Aslina, abi Pak, di topi nepi ka kaos kaki, teu beuli. Abis merek-merek jajak kalau Heron Kasiro. Nah, jeng dulur sing akur, jeng baraya tong pasea aslina mun masih keneh. Pasea jeng baraya te akur jeng dulur, etate masih diadomakin kurasa. Berarti salah ngaran suka rasa. Te. Suka haji, nyada abi gak resep haji Pak. Jadi, nyabai sing jara di haji, amin. Matak punten. Merdeka mah sing nya kanu ngewa balik deui. Sing deudeuh kanu ge, sing asih kanu deng, loba mere kanu ko, menyatukan umat mah cina nya ratu. Moal aya nu pasea geura sok. Kita berdebat tidak apa-apa. Nu maseakeun mah lain perdebatan, lain perbedaan pendapat. Nu maseakeun mah perbedaan pendapat. Tan. Eta goceng, aing cebannya nyerang atuh. Betul tidak? Kedengkian di antara mereka. Dina Quran age bagiam bainahum tong pasea. Kita teh bineka tunggal i, lain bineka tunggal teungeul. Betul tidak? Beda saeutik rame. Nya, teu cocok jeung manehna rame. Naon atuh? Aya jelema nu sarua, aya ustad nu kemar, ah nu kemar ge ngisingna mah teu bareng. Jodona teu sarua, mautna beda. Jadi entong alergi ku perbeda. Ninja Hatori, nikmati perjalanan hidup asik tong riweuh. Tak abi mah jeung brotherhood dulur, jeung brige CS, jeung XTC brother, jeung monreker tukang udar ider, ngeunaheun sia. Maka suka haji jeung all crew warga merakatna sing dina 77 tahun merdeka sing menang hikmah. Sing jara di nyiruan maksudna jiga lebah lebah mana wae eunteup tong motongkeun dahan aya teu nyiruan eunteup dina hiji dahan dahanna potong artina tong jadi beban manusia beban orang lain malah aya tagline na Metro TV kemandirian adalah kedaulatan tong sak jadi beban ba batur teu erak ku luak apa luak ai luak ngisingna jadi naon kopi luak guys di dia suka haji nyeun produk UMKM usaha maneh kumaha maneh kopi ucing wacan aya tah
Oh, mata uang ke hasum. Khairun nas anfa'uhum linnas, sing jadi manfaat. Emang jadi ustaz ngeunah, teu ngeunah guys, ngeunah kene jadi dukun. Ya, jadi pesulap. Pesulap, ai pesulap abu urang mah. Ustaz mah sekali ngomong salah viral. Mun dukun mah sekali ngomong bener payu. Jadi ada resikona, tapi kenapa saya jalani ini semua? Karena Allah lain karena oleh. Komo olah, oleh karena jeung karena oleh-oleh. Bapak keur ngaji menang opieun, opi tong, Pak. Efek samping eta mah jiga keur macul mangih belut beki cokot. Balik ngaji pangih jeung jodo cokot tong, Bu. Tong heula, Pak. Tong kacukan cokot bising pemajikan batur. Nya, tong rurusuhan kalem. Jadi kenapa memilih jalan ini? Heeh, hirup teh moal lila deui. Baong pernah, bedegong pernah. Nya, berapa giga lagi kuota usia kita? Setiap orang bisa beli jam tapi bisa tidak beli waktu. Setiap orang bisa beli kosmetik tapi bisa tuh beli cantik. Cantik mah relatif, guys. Nu mutlak nu goreng mah. Maka boga beungeut teh dirawat lain diedit. Ibu korban Oppo, korban Vivo, 360 megapiksel, kamera jahat, aina foto nama glowing, aina ngalikeuna gulawing. Aina nu Facebookna garelis emprenik, aina ngalikeuna camperego. Sik atuh guys, mikil lekitu wae, ngebohongan diri, rudet teh mun balik ngaji si Paroto tah. Lain rudet di fotona. Sok ngaganggu, hiji capek, dua merake timer di potona teh masih muntilu, opat, ima salapan. Coba orang tengah cangke, kudu nyengir, ngagugu kasih ibu. Alasana teh ngeunah, Pak. Ustad, naon. Abi nyiram, usaha. Aku salah laki abi atuh. Nanya renteng nang ka abi. Mumpung ka dia hoyong dipoto. Ame naon, ame budak na juga ustad. Urang kudu udunan atuh ame mirip. Ah si ustad heureuy wae. Buru atuh ustad, teltot nyiwit bari dipurilitkeun mentak balik ngaji teh pareuris teh. Esok dicariwitan ku nu nyiram. Eh nu nyiram teh saya ditolak atuh dengan naha ibu bade yang dipoto. Buru atuh bisi ngacai, ngacai we teu make kuota. Ah si ustad heureuy wae. Dipoto Bu, timerna 10. Rek nepi ka angka 8 budakna ngabeduk langsung fotona blur bengo aing. Ustad jadian deunya, cai aing gerudet euy. Nyesok atuh Bu, timer 10 berarti 10 20 detik yang nyir. Kali 10 nu nyiramna. 200 detik, mentak balik ka imah teh nyengir we jiga masker. Cek pun bojotean naon nyengir we. Loba ibu-ibu nu dipoto nitah seuri terus. Tapi da bahagiana kitu jelema ayeuna mah. Nyeri awak teh dipoto teh nya. Nu teu sopan deui tina foto si ibu naon pori-pori aing leungit karena aplikasina galak bulu mata aing curintik bibir urang boleger nah jadi kieu beungeutna rek kitu wae teu naon kan nyeri awak mun teu dipoto teh nyeri awak mun teu nyieun status nyeri awak mun teu nyieun handphone teh juga ngaji kamera terus diceklan. Anu ngagedor ge cicing, balik ka imah memory pinuh, hapus deui we rudet. Nya, loba ka rudet teh. Aye Rasulna rudet teh. Aye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ruwet teh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ribet teh. Aye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ribut teh. Da umatna nu hayang merdeka jeung dimerdekakeun sing bersih hate. Tong jengkelan, tong gede ambek. Rasul mah diciduhan ku Yahudi reka masjid, Pak. Diciduhan ku Yahudi reka masjid. Malis, malik nyiduhan teu. Isukna ku si eta kene diciduhan deui, males nyiduhan teu. Isukna si eta istiqomah nyiduhan Rasul, males nyiduhan teu Nabi. Jibril wae datang bade dikumahakeun ya Khalilullah eta nu ngadolimi anjeun. Bae antepkeun can apaleun eta. Allahumma sholli ala Muhammad. Keren Rasul urang. Rindu teu Bu ka Rasul, Bu? Rindukan unang-unang, akhlakna. Tujuh,
Tapi yang keren dari cerita itu lebih kerennya lagi ketika yang meludahinya sakit. Siapa yang paling dulu menengok? Keren bangetnya. Geus nyeduhan, gering dilongok. Jigana abi ge kitu. Ulin kasuka haji, crot ini nyeduhan. Jadi ciduhan deui da janggung badag sieun. Isukna kadinya deui di ciduhan deui rek dilawan anjir loba baladna euy. Isukna nyiduhan deui kadenge sini nyiduhan teh gering dilongok abi ge da umat rasul. Ngan jigana ngalongokna beda. Pas ningali si eta ngagoler ngibrig muriang kusabab naon beak ciduhna. Hena aingeun heuh. Kemari mana tilu poe aing tang ieu takalikeun. Rudet moal aya persatuan dan kesatuan. Maka sila ketiga dalam Pancasila adalah persatuan Indonesia. Tong pasea. Setuju? Sok kamara rasjid. Mun hayang ngagolongkeun jalma merdeka. Sok gera aribadah. Sok gera sarolat. Sok gera tarobat sebelum ajal tiba. Karena ajal kita tidak pernah menunggu taubat kita. Setiap orang bisa beli jam. Tapi tidak bisa beli waktu. 77 tahun Pak merdeka. Bala aya lagu penjajahan. Sejak dulu wanita dijajah pria. Bener itu teh. Dibalik eh. Dibalik iroh. Nu dijajah malin pria. Lain awewe dijajah ku pria. Pria dijajah ku wanita. Sok. Munalaki telat balik. Nu gandeng sana handphone. Aa di mana? Dengan siapa? Semalam berbuat apa? Contoh di jalan kene cik pikol kau secara panggil weh. Terus ngetik nyiniran. Sudah lupa pulang ya. Cain teh Sherlock. Terus ngetik deui. Pulang jam betapa. Betapa berapa meureun. Karena serusuhan di polgas nepi ka imah. Buka panto. Geleduk weh sare. Hari siap pemajikan. Patung selamat datang curang. Ayo jauh di rurusu. Ayo datang ditinggalkan. Begitulah perempuan. Kenapa mereka ngegedeblug sare munda salakina datang? Karena mereka tenang dengan kehadiran kita, Pak. Matak awewe mah mun dipoto sok dengdek kunaon cik. Karena butuh sandaran. Sok awewe mah mun dipoto darengdek, butuh sandaran. Ya. Ai dina laguna baheula, sejak dulu wanita dijajah pria, padahal sebaliknya. Agus, ya teh dibalong wae ya budak hayang jajan teh kadenge sia teh bonge. Aduh, bapaknya tejo, cing, weh. Ibuna langsung gabut, nyen status. Ku cemburu terhadap kukumu, weh. Ay, apa, awewe nu cemburu kan aku. Ustadz abis salila 15 tahun kawin yang si Eta. Eta nyebut. Tepernah dipelong tilu jam jika si Eta melong kukumu, weh. Alah, ya awewe timuru kan aku kukumu, weh. Cik, cik, ustadz kudu dikumahakan. Tong sarwana, ame merdeka. Si bapak datang ti pagawean, ibu naik kana jolang, jolang na caian, beheng ibu di kenuran, ibu ngegel panitik, terus ibu kikian caing teh. Jika ku kumuh, diamalkan bu, bakat ku stres. Kumah bu efekna, abi dicabok sana. Ada lain ku kumuh atuh siat teh. Matak pak, singnya ahnya, singnya ah kak, baraya sing akur jeng du, dulur urah parasea. Sekali merdeka tetap merdeka. Sudah sampai itu kemerdekaan, kemerekaan atau kemerekaan. Naon bedana Ustadz, kemerdekaan mah make de, kemerekaan mah wareg teuing, kemerekaan mah direbut batur. Paham maksudnya? Maka lebih baik mati berkalang tanah daripada gagal dalam menjaga kemerdekaan. Minimal dibingkai, dirangkai ti urang. Jeung dulur kudu akur, ulah pasea. Insya Allah, bangsa urang mah mau anu ngajajah deui. Nah, jeung dulur sorang aing si dikadek. Penjajah teh mikir, ah siapa mah teu dijajah ge cenah ngajajah sorangan. Jadi paehan ge paeh sorangan. Wae Bu, kadang ajeulma dijajah ku tetangga, Pak. Ustad rudet cenah tetangga anyar naha? Ditanya teh teu ngalieuk. Bu, berbaik sangka meureun keur dikonci setang. Ustad cenah tetangga anyar diajak kana kajian teh kadon ngawek-wek, nyinyir, ngomong itu dieu bla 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 bla. Terus ibu beterudet, bae atuh Bu, da ka surga mah teu ngaliwat ka imah si eta. Nyal sewe boleh setuju. Mentak balik deh. Ayah nu gelo. Pas ya. Nyal sewe siapa. Jadi ulah kebawa gelo maksudnya. Tapi saya boga dongeng pak.
da ngaji teh lain di dieu unggul poe ge opat tempat di rumah sakit jiwa ngondang lain ugalo nu ngondangna perawat stres apa poe jeung pasien jiga kitu ODGJ ustad cenah bae lah setengah jam we barudak udunan hayang kasumpingan ustad stand up komedi we ustad tong ceramah da ceramah ustad mah loba na TV na YouTube nya datang ngaliwat teh pak jiga kieu we pasien teh urang teh ngaliwat ke barudak eta teh beda dengan dunianya. Aya nukur ngusep make nyere talina sama kungkungna cangkang jeruk. Keur kieu we. Kana tembok kana teh hal teh. Geuran teh sus eta kunaon? Eta teh hayang jadi artis mancing mania. Nganti lolos audisi cenah. Jadi kitu we ngusep. Nyangges bae antep cu urang teh. Anu hiji mah ngabedahkeun di balong saat, tapi ulaukan kikieuan we jiga nukeur ngabedahkeun. Sus eta kunaon ka suster teh? Eta mah hayang jadi peternak tambak. Anu hiji mah gawena teh naek kana tiang listrik geus di ukuran tinggi tertentu mali ka kidul beulenyeh seuri turun deui. Ngapoe we kitu. Naek tiang listrik geus di luhur mali ka kidul beulenyeh seuri. Bulan kadua urang diondang deui. Eta suster mata hati-hati lingkungan sia sok mangaruhan. Suster teh kamari mah da urang nu nanya ka suster dibalik sia mah. Ena suster nu nanya ka si eta. Anu nguseup. Cek suster teh dapat ikannya. Eta nu gelo melong. Suster gelonya. Masa nu nguseupna tembok meunang lauk. Urang jadi bingung, heh. Nu gelo teh nu mana ya teh? Tapi bae we bising eraeun, reumbeungna teh. Eta mah can sabaraha? Ieu mah dokter, Pak. Ningali nu gelo ngapoe naek kana tiang listrik. Geus di luhur mali ka kidul beulenya seuri. Komen pertamana nyinyir. Bonggelo kitu we kalakuan teh. Tapi ku disiplina tiap jam 8 isuk-isuk si eta juga upacara we. Naik kana tiang listrik beulenya seuri. Ayeuna dokter ge kapangaruhan. Naon sih tiap di luhur anu seuri wae si eta. Disimpen alat kesehatan dan simpen mapna ngangsrot si eta. Kuat geus di luhur dokter ge seuri. Kapangi ku dokter nu lain hampir garelut. Sia gelo cenah. Jika si itu, mana tong gak akan nyebut kilo, mana naik ke lamun seri, kok aing tenggelan. Si dokter nu yang seri kan, kita naik, tekuat di luar ke yang seri. Nah, siya seri. Keluar jawabannya, bu. Nu te seri, gelo, ayat tulisan. Bener, te gak semerdeka, nepi yang teka pangaruhan ku istilahna, padahal masih kene anu ngajajah, dijajah hawa nafsu, dijajahku kahayang, dijajahku timuru, maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan. Kunaon ku kaikhlasan. Maka merdeka adalah bebas melepas hal-hal yang tidak jelas. Dengan ikhlas. Insya Allah bablas tuntas lunas. Merdeka bukan bebas tanpa batas, tapi merdeka bebas karena paham batas. Setuju? Kumaksudna Ustaz, merdeka bebas karena paham batas, Bapak Ibu sok ningali operasi gabungan tara di jalan. Ibu Bapak tenang teu membawa SIM jeung STNK. Ibu teu tenang ku sabab teu membawa SIM jeung STN. Ngarengkok atuh ningali polisi narangtung. Kunaon ngarengkok teu merdeka. Nah teu merdeka teu membawa SIM rumasa. Polisi ge jadi we apaleun. Tapi mun membawa SIM jeung STNK komo SIM nahaneut kana ti Polresta Besma. Tadi tilangnya dipepet-pepet, Pak tilang atuh, Pak, aduh, lebay sih eta. Jadi merdeka mah bebas karena paham batas, bukan bebas tanpa batas. Offset muna mengbal mah, paham? Jadi merdeka mah kembali bersilaturahmi, absus salam, wa'at'imu to'am, wasilul arham, sebarkan salam, bersedekah dengan makanan, kuatkan silaturahmi. Kebuaran tidil, wassallu billayli wannas sunyam. Haji khususna wengi ieu hayang merdeka diturunkeun berkah ku Allah kuabi dibere pilihan. Ibu bapa hoyong berkah hoyong beunghar. Nu berkah mah pasti beunghar. Nu beunghar cantang tu berkah. Boga generasi ieu nu lalucu karariut saroleh saroleha. Hayang pinter hayang soleh. Nu soleh mah pasti pinter, tapi orang pinter minum tolak angin. Minum tolak angin na iklan na oge. Tuh nu pinter mah disuka miskin di LP loba. Hayang gaji, hayang rizki. Perbaiki silaturahmi. Menghirup hayang sukses tong loba HS.
kena tiis juga es, udang sare kena askes jeung BPJS. Stres, muni rupayang sukses buka akses lobaan CS gawe progres, loba nu protes proses insya Allah sukses. Tepuk tangan buat panitia, sukses acaranya malam ini. Karena sabilulungan persatuan tembong, sabilulungan dasar gotong royong, maju tak gentar, membela yang benar bukan bela yang bayar. Ngeri, hirup tonga bohong, saya buka singkatan jasambo, jangan sampai bohong. Duit na loba teka dahar, ditewak turun pangkatnya, keluarga rungkat siti, budak ting di mana, eta teh contoh keur urang. Maka merdeka mereketkan diri deket kaal. Ida ja'an nasrullah. Ibu, berkah mah pasti benghar bu. Pak, soleh mah pasti pinter. Ibu, hoyong gaji, hoyong rizki bu. Rizki masing alus silaturahmi. Man ahabba ayub satolahu pi rizkihi wa ayun salahu pi asarihi. Faliasi rahimah. Tong goreng hate. Epi mah cek si mama. Gambar ge bakal ayah di mamana. Aslina na bujur truk ge aya. Make kupluk nyengsol, kacamatana teu jelas, aya tulisan rek kitu wae. Dihandapna teu nanaon ngananaonan caing teh. Kelas asa wau ye teh tulisan teh. Diudak we supir trukna teh. Mang, naon ah, sarua ruas. Sana tabeng keun bersaha eta na tabeng gambar saha. Eta Ustaz nu keur viral cenah di YouTube Ustaz Ee. Nya disingkat meureun mah Epi Effendi kan UJ Ustaz Jepri baheula. UAH Ustaz Adi Hidayat, UAS Ustaz Abdul Somad, Ustaz Epi Effendi. Teu ngeunaheun. Meunang ti mana mang eta tulisan jeung gambar nyokot tina Google cenah. Nah tu teh ngechatna teu balik. Naon si A tanya A saha dibukakeun we kaca mobil teh. Haji Ustaz Epi cenah. Foto heula tad, foto heula dipoto heula di mamana teh diparoto si eta nya. Jadi eta teh doa si mamah bisa kitu teh Epi mah gambar bakal di mamana aya alhamdulillah. Terus eta cenah naon? Baju teu kudu meuli, dahar teu kudu mayar. Naha mah bisa kitu? Jama beungeut pikarunyaeun. Aslina apa? Matak ibu-ibu ngamek ka budak tong saceplakna nya. Abi didoakeun ku si mamah jadi kieu teh. Epi sing jadi ustad. Nyage diajar keneh. Tapi nyata, doa ibumu dikabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyata. Mentang ibu ngamak ke budak, pilih kata-kata yang indah biar jadi doa. Ulah ngamak ke budak teh, siapa jika bapak sih ya monyet? Cek budak nanti ayo emang bet kawin yang sunggokong atuh. Jadi ya budaknya keras sakti. Tak ibu teh sok keceplosan. Jadi ya budaknya teh gagaro barikir teh geningan. Tiga nyemot teh. Merdeka ini bukan hanya perjuangan tapi doa para pahlawan. Maka pahlawan akan menangis kalau kemerdekaan yang sudah didapatkan kita sia-siakan. Jam sabaraha ieu? Ulah teu jujur jam sabaraha? Paingan rada ripuh ya teh. Palawargi tunduh urang cekapkeun we atuh sing jadi pituduh ulah pitunduh. Masih tahan ieu teh masih tahan? Tah jail. Manehna tahan aing mana tahan? Can mandi, can dahar, can balik. Tapi tong serius ting, tong serius ting. Aya nu heureuy pak, kalbi pak. Dan jeneng ceramah teh heureuy wae. Can teh nu teu heureuy mah nu maot. Hay ustad di imah sok heureuy, tah ieu masalahna. Mane ngobrolna tong jeung urang. Tukang beca di imahna sok ngabeca. Tah aya tukang beca ka dieu teh ngobrol. Mang, tah ieu mang nanya mang. Ustad di imah sok heureuy, kumaha geura jawabna? Tukang beca di imahna ngabeca teh. Entah meureun jaba ngontrak jaba heurin tong tukang beca lah tentara di mana tentaraan teu kabudakna siap gerak barudak gradar gerak kaburu imsah katuh atawa dalang di mana ngadalang teu apa dalang aduh walay anak bapa bandara Surabaya doma angeus panci beakeun ku panayagan nyai Geranyangu nyai, Akang Salatri nyai, Kakak, beas mahal, gas mahal, cengek hese ndok naik. Tepuk aduh kakang, untuk itu meren dalangnya. Ustad di mana?
kapamajikanna aya kabutuh, komo kamari malam Jumaah. Itu sugan, innalhamdalillah. Nah, kaburu adan subuh iraha adusna atuh. Nya, mata hirup tong serius teuing ieu, RW. Loba aya hiji daerah tetangga teh kahuruan. Masyarakatnya cari cing, we. Kumai, saya nanya. Kuna kita tetangga kaharuan cari cing tadi tulungan. Jawabannya teh, Pak RW na teh acan sambutan. Kaburu tutung atuh seteh. Jadi, terima kasih untuk acara malam ini. Seke Haji juara. Tepuk tangan buat semuanya. Semoga yang terlibat dalam kegiatan ini, apapun yang dikeluarkannya menjadi kifarat dosa, menjadi amal soleh, didoakan sing berkah. Sing soleh, sing benghar, sing haraji, sing alumroh, sing bebas, sing sehat, sing luar biasa, sing ajaib. Aku lukoli hada, ditutup dengan doa. Allahumma sok. Ya Allah, nawir kulubana, cahayai hati setiap kami, binuri dengan cahaya, hidayatika, petunjukmu, kama, sebagaimana nawartal ardo, engkau cahayai bumi ini, binuri dengan cahaya, hidayatika, petunjukmu, selama-lamanya. Sing cara anghate, sing bersih mana, supaya merdeka kapanpun, dimanapun, sedang apapun. Wabi ditutup ku pantun, cakep gitu udunannya. Ayat tomat, ayat petai. Tamat, oi.